Bismillahirrahmanirrahim Wajidna at-taqida bi kaulina Lan nambahan kita At-taqida inggawe kait bi kaulina Yang kan ucapan kita Ngucapin lapat pihakihim Isarotan kalawan isarah Ila anna ba'du af'alihim Maring satu ini setengah pirang-pirang pegawai naya Rasul Kabeh wa ing lan ya ba dhaf alihi yutlaku ikuden mutlakakan mutlakaken alaiha ing atase afal ya wa ing lan ya kalakuan iku den mutlakaken alaiha ing atase afal al apa hukum nawenang binadri ilal fali kalawan ningali tumak kemaring date pagawean binafsihi dalam dati yahya sipali wa binadilan kalawan ningali ila mutlak ke tumak kemaring mutlak wujude si min amatil mu'minin saking sakabehe mu'minin kabeh bahwa ma kotaya badu ab alihim pihakihim <tuh> ing dalam hake Rasul ya rusul kabeh alihimu salatu wassalam lika malimari ikup karena arah-arah sampurna Ma'rifate Ya Ruul kabeh Bilahi kalawan Allah Ta'ala mahalur Allah wasalamatihim. Lan karena salamat ya Rasul kabeh min dawa in nafsi Saking pirang-pirang pengejak nafsu <tuh> Wal hawa lan hawa nafsu Wa amnihim lan karena sentosane Amane ya Rasul kabeh Min tawarikil fataroti saking pirang-pirang perkara kang datang anyar minal minato warik leparot pataroti saking pirang-pirang males pirang-pirang kang datang anyar <coughs> wal milali lan saking bosen yakdotan haletangi wanoman lanturuk wa ta'idihim lan memperkuatna ia si rusul kabeh Bismatillahi ta'ala kalawan raksan Allah ta'ala Pikoli kuli halin inglam saban saban tingkah layakum oratana tumiba ya do'ab alihi minhum saking ya rusul kabeh ila taatan angin kalawan ibadah yusabuna kang den ganjar rusul kabeh alaiha ing atas taat sallallahu mugi ngarhamatan sapola alaihi ing atas se kanjeng nabi wasallamalah nyelametken ya allah <tuh> ala nabi na ing atas nabi nusun sedaya wala Jami ngatasakabeh pirang-pirang dulu russa agaman ya nabi kabehnyatane min na nabiin saking pangkat para nabi kabeh wal mursalin Waltaun lan becik ono sira <coughs> Ayu hal mukmin Allahahain nadi ngataiku tetepi ngata sewudi kang agung <coughs> Wawa Jalin sadiin lan teges sewudi kang banget. ala imani kain atas iman sirah, laba bamingka, ingar pinta lagi den dedel ya iman mingkas saking sirah. Biantas go kelar pinta lagi neng leng, wudunuka apa kuping sirah o atau akal sirah, ila koro ipak maring pirang-pirang caritakan goroh Yan kuluha kilha haing ya kadabatun sopo pirang kabadabtul mu akhirina sopo pirang-pirang ngungkang bohong ngungkang gawe ahli sejarah kabeh <coughs> Titimangsa mangsa kabe watabi ahumlan manut buri huming rasul rusul hmm salah manut hum huming ya sikat Fi badiha ing setengah si khoroib Badu jahalatil mufassirina Apa setengahna pirang-pirang kang bodoh ahli tafsir kabeh Pakod sami tak Pakod sami anta maka teman-teman ngarungu sira al-haq wa hak Allala gubaro kang ora anak kotoran niku kang mujud a nga ta sayaha piha kihiming ra maka rusul kab Alhi muratu wasallam pasuda makan na lain ini sira yada kaing tangan sira alaihi nga ta sayahawanbulan ngabuang siraku maying saban-saban barang siyaalyan hakwalahul mustaan utay Allah ikuuda kang dan priih jaluk pitulung. Wa kauluhu kauluhu tai pangandika ki musonib Lapa dua hadha biainihi huwa burhanu ujubi salis Muradu ikutawi kang den maksud kaulihi Bisalis kan lapad salis Tabligi humiku sifat tabligi ya rusul kabeh alihi wa salam. Maing barang umiru dan perintah ya rusul kabeh bitabligi kal nyampaikan barang wala sakalan ora mangmang anom satu ya rasul kabeh lauk qai kula mun tumi ba minum rasul kabeh khilaf dalika apa menyalah ini kile kita bligihi lakuna yakti anak kita kumamurina kang den perintah kabeh bi anak tadi kalar perintah manut puri kita bihim kalanya rusul rasul kabeh pidalika ing dalam kile ada mutablig ada mutablig punya panak tumu maka nyputkan kita na nukiho Hallemaning bado main setengah barang oh, Allah nga wajib go sa Apollo taalnyatase kita tabgahu nabregan barang nyate barang min ilmi nave saking ilmu kangng mangfaat liman kade wong ditoro banget butuh yangman ilaihi maring ilmu nafeh kaya pahale kaya apa wa huwa utawi wa ya kisman kisman kismanul kisman <tuh> iku muharamun dan haramkan mal unun kanden lanat sopo pahiru kami jalan ya kisman Qala <tuh> ta'ala nganika sapola ta'ala innal ladhina yaktumuna ma anzalna minal bayinat innal ladhina satuna wakikabeh tumunak kang pada nyamputkan ya sialadina kabeh main barang ang zal na nurun keisun kang agung minal bayin naati nya halenya tane saking koperan Wal hudalan hidayah mimbadi mabaiya na saking sau seene barang Ka ngayyanaak ka nganyatakkan kitanya barang linasi kade manusia Pil kita binlam kitab pula <coughs> ika. Uutay sa muda yakab ala dina ku yal anuhum Allah bakal ngalak na hum ing la sap Allah waal anuhum lan ngalak na huming sialadina ka sopa aala inun ka ka wa palan had ha kadaspuni yutawau den gambar den surah wo ka pa terjadi niki khiladalik minu saking ya rusul kabeh alaihi musallatu wassalam wa maulana wa gusti sun jala maulana wa azalan mulia maulana iku ya kulungan dika maulana li sayyidina kadi gusti sun wa maulana lan bendari sun sadaya nyatane muhammad sallallahu alaihi wasallam ngandika ing ya ayyuhar rasul balik ma'ung zila ilaika rabbika Ya ayuha rasul eling-heling -eling rasul balik becik nyampaken sira maining barang Unungzila ka den turun ke ni barang ila kamaring sira <coughs> mirobi ka saking pangeran sira. Walang tap a muta rami gawe sira pama balak dari salata maka pama maka ka napun opo, bala ta nyampaikan siraal atau Ingsalaham to tegeselamun orang nyampaikan siabado maining setengah hia barang humilta dan perintah sira bitlighi kalau nabri ke na si barang minsa saksalah pakmu kam kota hukuman sirah hokmuman iku hukum wong lam yubalik or nabli nyaman seneng sejuji minasa king risalah pangdur maka ngali sirahu hadha ingi kilai ki hadha tahwipa ingi kilai ki al azima kang agung li asrafi khalki kadiloi mulia mahluk Allah wakman lalu sampurna ya khalki maripatan bihi kalau maripat kalau Allah wakalan apa khopo dinaya kang jeng nabi ala qadri ma'rifatihi iku tetap ingat sakadar ma'rifati kanjeng nabi walihada hadza li asrofi khalqi wa ma'rifatan bihi kana ana yusma'u den li sadri kadada kanjeng nabi alaihi musallatu wasalam ajir opo sawara ngagolak kajiri Ka mirjali kaya sawara ngagolak nependil

Dawat aliyama akmal tu lakum dinakum wasmaam tu aikum nik mati waoe tu lakuul Islam dina Alima ing dalam dina iki Akmal tu sampun nyampun naka kenisun lakum kaduwe siro kabeh Di ku ming agama siro kabeh wasmam tu les nyampu naka kenisun, Alaikum ngata sasera kabe ni'mati ing ni'mat isun Wa itu lan ridho isun lakum kata sasera kabe al islam yang islam Dinan kalawan agama Qolangan dikaya Allah subhanahu wa ta'ala Allah la ikraha piddi ni kota bayyana rusdu minal ghoi La ikraha ora'ana paksaan iku kang mojud piddi ni ing dalam agama Kota Bayana temannya penyata Rusdu pituduh minal goyi saking kala cutan. Kalangan dikasapolo tala patawala anhum pamam tabi malum. Patawala maka mengo anhum saking yasiku par kabeh pamama koranan antau tesire ikubi malumin ikut tetap kalon kang den cacat kabeh. walaai utay pirang-pirang ayatpidlika hingga dalam ikilikki Akmalalihimak ripatan ataurohi ripatan kasu niku akewabaian karena Allah subhanahu Wa ta'ala atau fiku uta jaluk pitulungshot ngandi kaki musonib Ing lapat wa amadal zawajil aradil basyariyah lan ana dalil wenangna pirang-pirang sifat bangsa manusia alaihi mengatasi rusul kabeh sholawatullah wa alaihim utai pirang rahmat Allah lan salam Allah muga tetep ing ngatasi rusul kabeh pa musyahadatu wuqiha maka iku kang den sakseni tumiba ne ya arad basyariyah bihimkalawannya rusul KBma anakkala tadimi Uujri kadu ngagungkan pirang-pirang ganjarannyusul KB awal tasriin atau karena ngegelar saat ngagelar syariat awalitas sali atau karena medih medi sabar Ani dunia saking kairpan dunia watatan bihi atau karena mere pepeling lihiati Qdriha kadwe hina ukuran anak dunia ing dalah menurut Allah Ta'ala mahlu Allah wa adami ridoh lan ora ridona Allah Ta'ala biha kalawannya dunya. Daro jaja ing didadi akan desa babalas amal Li ambiyaihi kadipirang-pirang nabi ni ya Allah Ya bi'unti bari ahwalihim kalau ngaiti bar pirang-pirang Pirlaku ni ya ambiyakabih piha ing dalam ya dunia Alaihi musolatu wassalam Moga tetap ingat asyik para Nabi Utai rahmat salam Wallahu a'lamu bimuradih bidali Wajidna at-taqida bi kaulina bi Isyaratan ila anna ba'du'ab alihim wa ingkana yutlaku alihah alibah.

di atas wajib yang di atas mandu Walaupun para utusan ngalaksanakan salah satu barang anu ibahah, buktina dahar sare kawin, etate karena bagus niatna dijadikan nilai ibadah. Anu kedua karena tasrek ngagelar syariat supaya dipahami sekaligus di lakonanku umatna barjeng diniatan ibadah maka ibah jadi barang bar barang, barang kurba barang toat barang ibadah Imam sanusi diddinambahan kait cek Imam sanusi wajidna. Quan nambahan kami sada dina kitab matatan asil aqidah nambahan kaitkalawan dauhan kami sadaya nuai dina kita biye dauna pihak kihim nyaritakan pihak kihim. Naon maksudna <tuh> Isarotan karena mere isarah isyarotan karena Mary isyarah Hai isyarah karena naon karena saknyanak setengah Tina sakabeh pagaweian para rasul Hai sanajan Hai bukti Hai di diucapkan nana sadaya pagawean nana jatuh karena hukum nawenang lamun ningali Kanadatiah pagaweanana seperti penikah dattiah pagaweana mahukum nawenang Hai tapi eta sok wado alihi rasul setengah anak sok ngalakonan karena nikahwabbi Nadri ilal mutlakiwujud jengngkawan ditingali yang karena dalil na dalil Sara ngali ka nasara ujud dia na eta pagaweyan teh Hai sok dipigawa kusa kabeh jalma Jalma mukmin Min amatil mukmininin bahwa setengah pagaweian para rasul etak diantara contoh nikah beh dikerjakan kuadaa para rasul hakna Alaihi Muat Wasallam eta tennu mantak dikerjakan walaupun hanya sekadar ibah lika Malik ma ripati him billah karena sampurnanak kamma ripatan para rasul ke Allah ta'ala je salatna para rasul sadayatinapangjak nafsu je hawa nafsu jadi Hartina sanajan barang nabaha unang contoh anu paling masuk nikahnikahu Ramali Kan tiahna hukum unang. etaali karena dattiah hukum sa ngadalilan Dina beberapa kitab kepikih nyaritakan emang hukum nawenang dalil Saraageeta na nikah jeng sok di lakonan kusakabehjallmajallma mukmin nikah tay Ta nikah kallakuan ibahat ketika dikerjakan ku para rasullah Hai rasul Eeta karena to sammpurna kama riatanka Allahhatitinat di jeroeta nikah teh hanya nilai ibadah Hai wasalmatihi mindawain nafsiwalwa nuanttak di selaksana keeta nikah yang karena nikahneeta lain ajakan hawa nafsu para rasulma beda jeng orang umat na apa nikah na u mahka campuranku hawa nafsu nukatilu wani himtakiltiwalyaktan wa Santo sana para utusan Di ngalaksana kenyaeta salah satu tinsa jumlah hukum anunang. Kaing dahar sare nikah salamettina kallakuan kallakuan anu datang anyar seperti males di dalam atau bosen di dalamnya baik dalam keadaan hudang Woai malam keadaan sare punya Di nalika ngalaksanakan barang anu mubaha teh rajang kumales, teka Rajang kumaes tekarajang kuboson kubosan milal baik dalam keadaan melek atau dalam keadaan sare watpat Numantak paraso ngalaksanakan barang mubaha Kendina hakna sad para rasul Hai karena diperkuat para rasul kalawan ismatlah raraksan Allah ta'ala pikuli Hallidina setiap tingkah layak kauinatan mual bahhan terjadi barang mbah dilaksanakanku sadaii para rotusan kecuali jatuh karena toat karena ibadah saja nikah kita lewih ti dua tilu opat bahkan lewih aya ke salapan atau umpamana bahkan lamun nabi Allah Sulaiman maupun sarebu pemajikan anak nek irhangaangankenana Nabi Sulamaneta pamajikan anak sarebu sappotin kabeh kasaba bayangkan kusia sarebu pamajikan sappotin kasaba-kabeh lamun sia mantak modar di luhur beuteung pamajikan atuh tapi karena dijaga diraksa kalau diperkuat ku ismatilah. walaupun loba pamajikan lain nafsu tetapi to'at ibadah, ibadah jadina <coughs> para nabi mah itu beda jeung sia ulah kana dua tilu keur hiji ge lolobana lain diniatan taat nikmuaskeun hawa nafsu karena di dalamlah aya nilai-nilai toat ibadahskabehh barang anuubahala nikah baik daha minum syre termasuk di dalam ysabaiha diganjan para rasulku ngalaksana kentoat Shallallahugangrahman gustallahu Alaihissalam ala nabi na kassadayakan nabi urang sadaya jengka skabeh duluur-dulurnak nabiuna tinnasadaaya para nabi je para mursalin nah cek Imam sanusi Wal takun ayyuwal mumin alaahadarin adimin wawajalin saddidin ala imanika Ayu labamka Wal takun awas singcang Cutgilling kudu bener-bener rikatku punya mata sing asak-asak nenjo hatete sing asak-asak mikir dibeweng diutahkan dibeung diutakeneh jalma mumin kudu buka kasihun anu Rosa ju buka kas anu banget sir kan naon bisi eta iman anu dimumule tiletik bisikte hilang melayang begitu saja kuayana aliran dan aliran nu ayat di zaman ayana bisi tu seledat iman nu hade nan ayat tu jalan nu hilang imana tersaotik ay sabab hilang imana kuna entah bi antas go udu naka ay aklu ka, ka ila ilal khara ipa yang kuluha kadzabatul muakhirinah salah asup kajjin Cikurang mah ngareg penanjen sila emok cabok duinya Ilu hadir jeng Batur dia kamta kajian teh kajian benar ternyata di dalam nahkhoroib carita-carita bohong itu Carita-cerita bohong. Hai <tuh> <tuh> mana jarita bohong dongeng Nabi Allah Adam Hai Nabi Allah Adam numan tak diusir Cati surgageh jeng Siti Hawa lantaran maksiat Nabi Adam najeng Siti Hawa Allah Tata-cerita bohong paneta Mal nya seade nabi ayam maksiat segala macm tapi karena dipupukk jeng di bumbuan kucarita anungen kaak didengeken akhirnyakah bawa-bawa kupatka dan anu sasar yen nabi Adamta diusirti surga jeng Siti Hawata gara-gara maksiatkah Allah padahalpan lain Nabimah Ismah diraksadina maksiat mustahil nabi maksiat areeta sabab nakalwarna Nabi Allah Adam je Siti Hawati surga emangtes ayati ajalina gitu yenjin bakal manusia di bapan didan awalku Nabi Adam jeng Siti Hawa cuma proses Di sejarah anu beda jalur na. sejarah anu bisa diyakinkan kebenaran nah, Nabila Adam Eeta khokhotoroh mannya salah tanggapan meddokteng percaya teing karena bahasa iblispeddah ayaah bahasa demi Allah itu cek iblis demi Allah Aing mau ngomong kas salah kisia mau cek iblis jenah Awak kadia bae iblis eta apaleun Ngomong ge ke Siti Hawa teu ngomong ka Nabi Adam. Karena ari bikang mah bahasana imana uh, sakolepet bawang gampang gampang sok gampang ka pangaruhan mah. Cek iblis demi Allah aing pernah dihujahan ka Allah bahwa itu tangkal tangkal keabadian tangkal khulad jadi lamun hayang abadi di surga dahar itu buahna bebe jala siti hawa kapa maksalaki bahwa kadatanganku iblis nyaritakan seperti itu bahwa nganggo sumpah segala macam umat sumpah na siti hawa teki jena a kasalaki na Adam biadam Jaksi iblis demi Allah bahwa itu tangkal tangkal keabadian. Lamun yang abadi di surga justru kudidah hari buahnya Lantar Nabi Adam mengadanya bahasa demi Allah. Cek Nabi Adam malnya si iblis ngabohong. Dia iblis itu awal nama malaikat. Gitu. Dia nyebutkan demi Allah segala macam. Mual bohong. Lamun gus ngomongkan demi Allah memerenya. Akhirnya Nabi Adam nyanda kaulnya itu bahasa demi Allah. Nah, di dahalah etata tangkalan buah nanti akhirnya Nabi Allah Adam diusirlah di surga kadunnya kalawan dipisahkan antara Nabi Adam jeung Siti Hawa Adamah di Hindia Ari Siti Hawa mau dijidah sabara tahun Pakisah nah aya sabababara jalur carita en ngomukul 40 tahun 40 tahun kemudian Pakamprok kemudian punya tadi di Pang arpah lumantanggaranarahapa amprokna suami istri Nabi Adam jeng Siti Hawa di Padang Ararpa tempat napisan di Jabar Rohmah anu sampai ke Auna sok dibiri tugu Jabar Rohmah gunung kasih sayang pertemuan dua insan anu dipisahkan kalau diturunkan di surga kaunnya Adamkah Hindia Siti Hawa Kajidah Pak Amprok di Padang Arpah tepat pisannya di Jabal Rohmah <tuh>, Teta teh lain Ismat lain Doraka gitu lain isian lain Isyan tetapi Khoto cek ulama ahli tafsir li anna A'rohmani lil ambiya mubahun karena sanyana kalakuan anu khoto kalau luutan tapi ngandung rahmat etetamubah kanggo para nabiwenang itu mustahilang ia ngandungrahmat pankhomatna na, saabi di Ustin Nabi Adam di surga terus kadunnya hubungan suami istri baruga anak padatan Nabi Adam jeung Siti hawakr di surga mata Can pernah apa lah Umaha etang ngajima Canpalen di surga mah tacan ngajima Nabi Adam, Adam, Adam. yang reribuan tahun di surga tap <tum> ta mul anaklahjikan gelis nga susu turun ke ngaran anak punjal yangji itilngerana karena kegunaan anak apal-apa semesta di dunia baik gitu bejana ce sesa salah satu sejarah di dunia maka taat apa cara ngajima maka lahirlah beberapa anak kemudian kurang termasuk turunananetapan hikmahrahhmani hikmah anu membawarahhmat khotok anu membawarahhmat doang Kangjing Raul salat Dinas salat dhohor dua rakaat begitu salat dhohor dua rakaat Kangjeing Raul langsung tahiyat awali jadi kentahiyat sani huluk salambeh Nah begitu Uluq Salam kang Rasul pindah tina tempat pang tadi rada kajuru masjid gitu. Diteangkan kuki duli Yaden, ceki duli Yaden ya Rasulullah am kosor ta am saeta. punten kang Jeng Rasul tadi etas solat tina opat jadi dua. Apakah dikosor, opat karena dua? Amna saeta atau pedah poho kangjeng, kangjeng nabi nanya, ka sahabat nu aya di dak bener tah eta ucapan kidul yadem cek sahabat mohon kangjeng cek kangjeng aing teu poho aing teu ngosor kan lamun rasul poho mal hade batal dina ka rasulana nang kan poho mah de rua cek rasul aing teu poho aing teu ngosor teh eta nu kita khoto khoto rahmani kalau tapi, tapi ngandung rahmat rahmatna pelajaran bikin orang Hai bisi urang salat dhohor lain kosor tapi salat salat tamam obat rakat ngenai manang dua rakaat tahiyat awali jadiken tahsiya uluk salam maka eta Ten jadikan masalah langsung salat De ulah takbirtulom langsung takbir intial la muntiluk salam karena takbirutul intikol tacan pisah noanulila maka benang nang di kalur takbir intikal nambahan dua rokati seperti kita gitu Rasul <tuk> ge. jadi dulu ya amna setam am kosor tak cek Rasul yang metu pohut kosor siya nanya karena sahabat benar tak kata si yaden ya dan benar tina ya Rasul gitu Aina Rasul langtung dinambahan dua rokat takbir na takbir intikal teta khotok rohmani mere pelajaran pikir umatna bisi sholat tohor pohot dua rokat salam bejaan yang gus uluk salam na <coughs> namun tajan kasalang lila mah kasalang lila telah mau dipakai sholat menang dua rakaat ya waktu lila nggak ada Ih mah sekedeng maka benang langsung tak berhenti nambahan dua rokat deh. Tae tanggal na khoto khoto rohmani li an rohmani mubahun lil ambia. <coughs> Tae cari Nabi adam diusir di surga karena berbuat dosa. Tae tak khoro cerita-cerita sejarah anu bohong tapal karena sejarah soknya nyahwanan atau sesuatu anu terjadi kejamkan Nabi Daud ya Nabi Daud hasil kaki uria patih nanti ya pankir eta Nabi Daud Nabi Daud jadi raja masa harita jadi raja masa harita gara-garana nabi Daud ngabunuhnya eta Namr terpeperangan antar jalut yang kitalut kuma dijadikan rajalahtah Nabi Daud di Pulung Minan Tuku Raraja maka nabi Daudu ngagantian eta bujang nabi Daud loba nudi Karaton bikanng lalaki loba itu Diji waktu Nabi Daudje dipataamanan ayam manuk, manuk. orang memerungi itu ma manuk manuk di orangrang mata nulink piken manuk manuk naon darah darah Tejapati menujapati putih warna na celakhlak di payun na Nabi Daud resep na Nabi Daud dite waktu benang kalau hiber iba jauh di terusang jauhanuhanang barang keteper deh kapamandian umum para karyawan atau nabi Daud meteka pikiran dijaro tammpi umumhana jadi mataan leken karena manuk barang diudak di tapian umum aya hejibina nabi Daudtba diup ningali kegelisanan Manuk hart atau benang papanj a gulis nabinajikan karyawana Dinaji waktu dikumpulkan dikumpulkan sokabeh karyawan lalaki dikumpulkan gitu termasuk Kyriaria bena pat Nabi Dauun rumpul KB tangkai isukan mah cek Nabi Daud bakabhan pemajikan masing-masingisukan anakakmu karena rumpul KB di pelataran istanamarawak pemajikan dengan anak mata di barawa ditaliti hiji-hijiku Nabi Daud A barang datang kanangaren yang jengki ria ngajenghok Nabi Daud ternyata ngkappangggi di pamandian umum ya pemandian para karyawan Iyongan baruuh dia pejikan si bogohon tanbi Daud jalur car tak dirinya teh loba Nu salahkiji Riwayatmah Kiriatahnyaetalubarabi Daud dieta tempat sabara teh dittah telem ka dasar lautan di dasar lautan tegges disiapkan buaya bakal terkamnaetamuneta pemahaman anak jalur jalur riwayat na. berarti nabidul tahasul maunya Nabi Kudu Has batal jadi nabi na. ta, khoroib, lamun jalur donge riwayat seperti kita punya mantap kitab na ayayak karena kita badaihuhhur ulah pati didenenge kita badta kita badai dhuhhur lo ba loba dongeng dongeng aneta dongeng tehib loba bohonga gitu seperti nga dongeng ke Nabi Allah Ayub beda di kitab pertama badaihuhhur karena kitab aya hayangnya us kadarnya kitab karena badaihuhhur bad badai huhhur

empat mata dipanggilku Nabi Daudeta pemajikan siap mo Gusti dita bah lama zaman syariat Nabi Dau no Benang minta pemajikan Batur ditaakla beres ditaak mungkin ayaah jalur khusus nah mersberres ke kart di kawin jadi kerjaman syariat Nabi Daud mah benang tak minta pemajikan Batur tapi dipentah hela ta cekiria lah kanan seede pemajikan Ari Gusti hayangmah nyawa pribadi manggaika sangangga keai hayangmah nyawa ya naba padahal mungkin Nabi Daud datang nggak saya intruksiti Allah tikah tahanan ewat eh, pemajikan wa caranya jalur seatan aja dipentak keria dibikin kukiria ke ke rumah tanggalah Nabi Daudje popotongan kiria dan Boga anak hijihilah sikal bakal ngaranak Nabi Allah Sulaiman itu Nabi Sulaiman anak eta anak patilasan kiuriam tilas patih na Nabi Allah Daud boga anak hij sikal bakal di ngaranan Sulaiman <tuh> itu jalur anu bener riwayat Nah tapi la utama cenah nabi Daudkan kaki kuu lomba atau illu saya bara penyimpanan-penyimpanankhoro ayaah nantinya kita badai ituruf bikin dibaca mah baikb dengan pengalaman tapi bikin dijadikan landasan mah lobak dipilan kitahir diong kadang ditukil karena kita badai ituhur diantara diomoken kuali sejarah nubara Hong KB supaya dianggap rame supaya laku kita benar hir wat tabi ahmpi badi abaul jahala fatahdina nalika ngadongeng ken tafsir nabi Daud gitu. tafsir namrud jeng saja binna loba anukhoroib carita-cerita bohong Nutak nuha nuha loba jallma ahli tafsir lain ahlina na ngagarap tafsir bari jeng aya keahlian dina tafsir atuh ngaca kama mana? punya bad jahalat ilmu fasi bisi iman Anjen disaab dihilangkan qku sebab ga ahli tafsirran anu bodoh pakuaihihim al pakot makanya tapisan paratas nguing anj alhaq karena ucapan benar manasnya na para nabi maka bagi diraksa nama maksiat sengaja ta poho ta Nges jadi nabi atauh jadi nabi let gede rupa na eta kagorengan dijaga di raksa para nabi para rassulmah kaeh ke Allah alla lagu baru a anun sama sakkaliita kotoran ucapan atas dicaritakennta di Tappi Hakim binha nga para utusan Keh alhiimutu Wasallam pas sudah yadat a keweku anj dengan Anj Alaihi karena ucapan anu benar tadi tentang nyarita Kenyin Nabi mah maksumun Tinaskabeh ma one Wah buang jauh-jauhmun anjing ngandennge Eji pendapat anu beda Jin pendapat anu tadi te tanah model Nabi Allah Daud Hasut Nabi Allah Adam tadi tenanta isian Doaka ulah di deketaan wallhul mustaan memantak sokayak Keneh Jalma Anu kurang paham karena ilmu kamaripatan Hai kurang paham dina kajian tauhid aya jalma anu nganggap sasarnyataka Siti jenar sehingga cara mah Kyaikolot harita caramah Haji Jamal nyaritakan wali tapi itu nyambung did kena dinyartakan wali kiamatacak kam mana lettuk menyatakan Siti Jennar menang Na di mana lain Tina sejarah Anu Benner tapi menang natina film anusungus dirubah-rubah di sejarah nahetapan pengaduan domba sejarah na diputer balik ke orang Belanda itu supayawalieta dimarahan memantak Siti Jennar Capana dibunuhwaliis San lain eteta sejarah Anu benereta dan Siti Jenar maut natea di Masjid Ciptaning Rasa di Cirebon. Karena itu Siti Jenar termasuk santri Syekh Datul Kahfi. Itu maut nageh tekan nyawan. Karena Siti Jenar eta setiap setiap peting asup ke masjid eta dikir. Ka Allah mulai asup sekitar masa jam 2-an. Cengkat-cengkat eta nalika adan subuh. Adan subuh tangke mau cengkat melaksanakan qbiah subuh beres qbiah subuh komt langsung salat berjamaah itu siti jear kapungpul jeecek sejarah anu-anu akurat ya Dina hijji waktu Siti jenata A berkumandang dikenang tumba komt berkumandang tadi dikenang tumbakenang tumba akhirnya diceketan japi Imamun anjinbar eh, dicetan orangsta nyawaan itu di masjid ciptaning rasa Cirbon lain dibunuh eta mahbunuh penyimpangan sejarah anu eta sejarah nate dilintirkan ku rombongan- rombongan Belanda kapungkur diasukan behkana film asuukan benya YouTube pa nake kuali sangat ulah ke apa sih ya ulang hukuman Batur kupur batunyata wali Allah lantaran mual ketanagaan kamaripatatan Annak maripatatan maripata nuturkan maripatatan sakkuma Ibnu A Ibnu Arobi nyaritakan mapi Jubati ilallah di jeruk jubah usasan Allah sappin tasmah ngaku Allah ayin Allah ayin Allah lantubah uh, nu aya adalah Allah kaya kayaku Allah hartina pan tahapan makrifat tanggus masing-masing gitu ayah jalma anu jadi wali na melalui asaka makrifatanana sehingga jadi wali Allah Ayah jalma tahapan makrifatna jadi wali nah gitu kalau melalui nyata tahapan mazdubin mazdubin eta jalma dicokot kesadaran anak Allah sakingku cinta je merindukan nana kedat Allah saya nggak dicota kesadaran anak la neststa ya kesada nana doang Jalmae dan gitu bola kanan kaawak Batur kewaksakujur ka ge gesta apa Nu ayaah ra rasa nama Allah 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 baik itu pe pangkat Mazubin kan itu lain bangsa urangbar hmm. aya De pangkatwali anuukawalilian anak kalau disumputkan doang wali padahal doang lain doang, doang, padahal mawali tapi lain wali kadelena Allah mah mere mere pangkat luhur ke kan neta jadi wali Allah wali mah apa, ya neta teh wali Allah dengan orang mah kadang-kadang jadi tukang sol gitu doang Abu Hanifah itu pan wali tukang sol laju tukang dagang tukang kuli panggul Padahal tetewali wali disumputkan kawalian anak Allah didohirkan basariahna. Saku ibnu Atila sahkan dari nikam. Subhana man sataro sirol hususiyati gitu. Liduhuril basariati. Jadi ibnu Atila Subhanal Subhana man sataro sirol khususiyati Allah maha suci maha bersih parantos nutupan sirol khususiah karena pangkat kawalian bidu huril basariati didohirkan sifat ke manusia anana, tukang dagang koli panggul gitu doang lain wali padahal wali Allah gitu nomor pula gak kabah ulah sok wawan yanan ngakuman si tejenar kapir woi ngapirkan kawali buah ke malik natam yang malik kabaitis kagabah <tuh> Aichan apal mu menan ccing itu nya jalur nga carayak kurang gunung itu tuang gunung Arana, tig, gunung palingpingka paling dia balik Ampamita dia balik kurangin men carapir-ngpirkan baturnya balik daripada orang Kabawa bawabalik onewa ulah di deketan jauhanskabB ucapan Siwa bener nyanya wallhul musta an ditalung kau pangan di kaki musoni plapat Di Ten diceritakan Wah ininah gantas diberikinya Wahada biihwahanwujud bisalis teta. itu gucapkan nanti maksud mengucapkan kita teh Imam sanusi bisalis bisalis tabbli guhun ia Burhanali karenana Burhante Burhan nyeta ngadalan tentang wajibna para rasul tablet risalah Halimusholat Wasallam nabla mauhi nablaken karena perkan diparentahkan kugusya Allah para sulah nyampaikanwalaaka memangsnya nasaka para utusan lawakminlika lamun Suaya untuk tablet gitu kira-kira lakunamakmuna biak tadi bihim tidaklika maka orang selakut na diparententahkan supaya itu turut munding karusul anu tablet ya Dina pada orang itu te ilu teiluan tablet ya sebutnya menyeputkan ilmu panumu nahnu Eon maka urang sadaya termasuk jalan menyeputkan ilmu hmm. anetamu andu disampaikan kurang kaskabehh manusia nyata ilmu anu ngandung manfaat ilmus pada ilmu syariat mandi jerokna ayaah ubu dia ayammu amalah aya munaaha ayajinaya ilpetorro lahi kedah disampaikan di motor disampikan kay pak areku maha jadi na arijallma anu sodek nymputkan elmu paneta diharamkan bahkan dilahat anu sokda nymputkan elmu Allah ngadal be ayatlah innal lazinayaktumu nama angzana minalbainatiwalhuda yang dimbasipil kitabi uikayarhum wau sessunggu najal-majal mensoblek nyumputkan hukum anunggus diturunkan ku kami cow Allah nya tanahtina mukjizat nya tanahtina peper nya tantina hidayah Tina sapparas naku kami dicacah karaya dinyatakan piken skabB manusiadina kitab, itu bakal ngalaknat Gui Allah jeung bakal ngalanat ka itukabeh makhluk anu so ngalanat dilanat Allahkabeh makhluk kay kay ngalanatkabehkan ilmu sebab nulama cari teh tentang carita tentang ulama-ulama Yahudi anu apa Kib Taut kalau nanti bakal datang nabi akhir zaman dan bakal hijrah kam Madinahta pentiam di tis Palestina berbondong-bondong Yahudi te paranidah kam Madinahnekik Ma gena bihir zaman karena dinatat na kesecaritaku sifatna dedegpang degna aja kanana akhlakna Tauet begitu niti wajin musttari datang karena waktu neang jeng diutus q Kadun ya jadi rassul dipindah kenti Mekkah kam ke Madinah di papalahtah kurang di Ko orang Yahudi ayaah Nu paen aya lolobak nama diantara para pangagungna ulama-ulama Yahudi Ta Temara Pak naon sababna lantaran ayat cemburu sosial lamun ia Muhammad dibeakan keteranganan yang itu nabi akhir zaman kitab Tau toko yang dibacakansanya karena umat aing maka keia Muhammad bakal berbelokia kabeh umat Aing maka pasti kuranglah keuntungan ayaah nubiaasan sukna rampplo kaing mene duit kaing merek pajak kaing. mau imang kemal merek pasti pasti kasih Muhammad gitulah dunia diba dunia di baik dibacamah dibaca kita betoret nah ngengelliran ayat anak bertepatan tentang nyarita Kenjungjunan ditutupan pu lengena u palingngan jaditegaka baca ayat petama. dilewat gitu gitu dilewat itu punya maka datanglah teguran di Allahjalok nymputkan esi kandung Taurat anu sa na etajal menu itu bakal dilakna kalau turun mezinayaktum maang minalbawaldambabaetadina kitab Taut pil kitab kitab Tauratikahumlah waal lain <coughs> wa payuta saw Reumaumaha terjadi nakah gambar ke otak terjadi para rasul kira-kira Kitman nymputkanab jadi lamun rasul Kiman Alhitu Wasallam wa Maulana sedangkan Ari Gusti urangsadayan Agung Muliakah khusus Kajungjunan urang maulana bendara urang jenengan Muhammad Shallullah salalam tangankan Allah Kajungjunan Co Allah ya Ayuhar rasul balik mauungjilaik eh utusan sampaikan hukum entos diturunkan hukum Kanje anu disampaikan ku Pangeran Anj sampaikan sampaikan walam tapal lamun anjen tenyampaikan pama balak tari sala tasaah anu bakal nyampaikan kan tari salah gaganti anjing la Anj bala dari teges lamun Anjab karena setengah hukum ngu diparentakan anjin kupul titah disampaikan na tidak sa jumlah la salah kasakabeh makhluk pamuhu pa labalik saya maka hukuman Anjen teh Muhammad seperti hukuman jalma Antenablegen sesuatu tidaksa jumlah nasa

itu sedangkan namunmun dibanding-banding sina urang jeng sina Rasulullah jauh-jauh niheta ula kanan rassul menyeritakan Abu Bakar be sahabatna di zaman rassul Eeta Abu Bakar pan dipakai contoh baikku Rasul cegangje rasul lamunkab manusia selain tiing cegangjeng Rasul bahkan lain manusia tak ngomong lainandina hadis Nah, Buharilahmuntlamakabehh makhluk lamunkabehh makhluk selain tiing ditimbangimana sakabeh ditimbangimana dibandingkan jengimana Abu Bakar Sidik K Abu Bakar Sidik gitu pan Sayyidina Umar barang adanya gitu pan ayat cemburu sosialnya naon sababna na, Sayyidina Abu Bakar Sidik Pohar amad di alam naku rasul

Dimulai patampil Taping berangkat ke masjid. Mah, malam ini iya, di mimitian kuah ingin. Ha, dina Umar rasa nama pang tampil ke masjid. Berangkat di imah ke masjid. Eh datang ke masjid. Abu Bakar Siddiq ke sholat ngedeku. Bener eleh cenai. Iya. Coba ya. Naik aing pahulah-hulah sodakoh ya. Karena iya poe-poe waktu sodakoh. Naik pak gede-gede jeng pahulah-hulah. Begitu saya dina Umar mun karung teh mau barak karung dibawa ti imah rek sodakoh melalui rasul datang kadinya saya dina bakar ngesti hula sodakoh ti jalur nu mana baik para sahabat kabeh leh bakar sidik man. mantak baik na perjuangan kangjeng rasul pan eta teh berangkat hijrah ti mekah ke madinah teh anu berjuang teh apa Abu Bakar sehingga eta ayah ayah orai Ay, Oray eta hirup teh di zaman Nabi Nuh di zaman Nabi Nuh itu orang yang ngesirup. Meminta tak kalau ya Allah cek orang itu orang jin bernya, sim abdi ulah wakadi payahan cek orang itu lamun abdi tajan ningali pamentena nabi akhir zaman panjang hidupnya itu. di nabi nuh ribuan tahun terus digantiku nabi digantiku nabi digantiku nabi hirup itu jung orang itu begitulah hirup jungjunan orang datang karena waktu nah hijrah di Mekkah ke Madinah eteta ora itu ya ngalipin yang liang karena di program ia Muhammad bakal pindah ke Madinah dengan istirahatla di Jabal Sur Jabal sur tehji gunung ayaah Guha tempat uh, rasul istirahat sampaime hijrah ke kota Madinah ayaahaya lobang tetak si orangeta lalu hi ribuan tahun di zaman Nabi Nu no. asuh kalau bangeta no ya Iji waktu kangjeng rasul langsung asup takah guha jabal sur tea. Barang asup Abu Bakar Sidik ningali bahwa ayah lobang molongo be. Berpikir Abu Bakar Sidik be. Lamun kangjeng rasul eta yuk didinya sementara lobang ayah ayah orang itu dicocok ke. Bisa nyerian tak kangjeng rasul lah maningko yang ditutupan ditutupan lobang nak Abu Bakar. Atau orang yang memarahan, digegeltah suku Nabu Bakar Panre kuatcuri Abbu Bakar Sidik pan. ditanya kokjeng Rasul ce Raultah Abubaar Sidik ceku lagi anjngok ilwan yang wan yangjri kadunya disangkan Rasul Mak kaduhung di lantaran musuh dihandap mes mulai neklang ce Kabu Bakar Sidik Sanes kaduhung ya Rasul tapi lobang tehaya orang yang ngegel karena suka biar Rasul dicabut sampai anakan ora pa kang Raul pa oleh itu orai, sabar bu tahun buatan nungguan hay yang ningali pamenteten Nabi akhir zaman Batur giliran nunggun sa barat tahun reribu tahun digu Surjabal Surraya pec datang ditutupan ku

kabeh elkuman Abu Bakar Sidiktak gitulah kom Kangjeng Rasul Kangjeng Raul sampurna keimana anak sampunna maripatana anak sammpunanyaeta kasihina kalau saudara cek Imam san Ui mewakkana kau a Qaripatihi siuna Kangjeng Raul eta nuturken sakma kamaripatanaana yang jadi level kasna tergantung level kamaripatatan nana orangnya gitu lamun urang sina Allah meddok atau maripat lagi medok lamun Allah cair atau maripat lagi cair kurang pati itu kurang pat medok gitu numantak ti ke salat berjama gitu si kalau Allahkripatleti gitu nu mantap kedek ngaraige te nga Eh, tak kurang patun kalau padahal cukup ulah nyndosa deiku terdaik ngaji bagi dua gede ngaji lantar orang siaka oleh letik maka hare-hare baik itu maripat kalau gitu, maripa, ka gitu. patihi ngaji kurang patiida jadi ditingali karena kadar kearipatan na kasih menghitung wali hadku sebab itu karena ys mau sodrihi Ali surtu Wasallam ajirun kajaj ajir Mirjal Kh paras bukti eta sawwarang ngaung sawwara kas najeng rasulka Allah ngakerungdina dada cekijiri wayat nujen mah eta sawrang nga golakng ka jadi nga sawwarang ngagolak praasan kang jeng rasulka Allah

antara kasihnya kurang Pat wa Said maulanlawa aja Sayyidina Muhammads Bri nyata pisan paras nyaksiian gustya Allah nu jadi Pangeran urang Jalawaala yaksikan dis Saidyidina kagussi urang jungjunan urang Numulia Muhammad ShallulaWissalam bikaalab Brigi sampurna Kang jeng mah tablet grissalahna bahkan pan Allah ngandi kata Barooka Wa ta'ala cekellah ngadalilan bahwa Kangjeng tablet rissanan kesamurna tuh ayat kurang na tepat pisan di napoe Jumat turun ayatnyaeta di hiji tempat anu auna teh diabadikan diarpah kene diarpah ke Dina poe Jumat tepat Kangjeng Rasul Haji wadah karena sabak Haji Kangje Rasul kerukkup difahe Jumat Di arfah, Jum Haji Kangjeng Rasul kurang lebih genep bulan kemudian langsung Rasul pulang ke Ramatullllah coba leuknya genep bulan Hajietapan Haji bulan Haji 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 Muharram Safar mulud Silih mulud kemudian Jumadil awal cenah cekiri wama sada Kangjeng Nabi Hajiwada etak gene bulan kemudian Kangjeng Rasul nganunkin ketika Kangjeng Rasul nuju ayawukup diarfah tepat dinapai Jumat Jibril dongkap menghampiri rasul kalawan di piwaangkolo Serah terima jabatan cekurrangmah bawang les beres tablet salahlahnak barimawa ayat y ayat na kali yauma akmal tu lakumdinakum was mamtu alaikum nikmati wa itu laku Islam Didina poi auna auna tehpe Jumat parantos nyampu naken aing cek Allah lakum piken aranjen kahan Muhammad je umat anyunku umm cukup ya agama sakit sampunna mual nambahan mualangan sakit tenuh jadi kensariatlaikum nikmati telah nyampurnakaning ke aranjin kabeh nikmatinglah kumu Islam Ridhoing aranjinkab memeluk agama Islam sebagai agama na. jadi Inggris berestahserah jabatan berarti Rasul baliktos obat akibat nah begitu turun ayat noeta ramai, ramai pada kalangan para sahabat karena reprok jadi hatina berarti orang cukup jadi merdeka ngeski moye gitu cukup orang merdeka iki lantaran taya pegawai yang disakiti di ayat tambahan malah kekurangan sakit kabehan nguncik orang tema ngarayakan kemenangan lantaran itu agama sakit tiak sampai jet eta sakit tuntos mual ngurangan mualawi Ngespe pesta doang pesta hari rayaen anu cerik ter Abu Bakar tuh beda Abu bakar di deketanku sahabat termasuk Saydina Umar nga deketandina Umar Bu Bakar inta mah bedajeng Batur kami maubau rungah agama disampurrnakan mu ayah agama Do and pikar dongen agama Islam terus aturan aturan sakitki aturan sammpurna dan mau bunga kurang Anjir macrimajak Abu Bakar dak etak numawa agama kadunya teh tablet grissalah na rasul lamun rasullah sammpurna mualkamana pasti Rasullah dibawa kalau sak meninggalkan orang waktuuh cari kahanhir anu tadi na bunga sakit horengan Abu bakar Ma paham lamun bees tugaskamana tuh enggak diambihan kalaulin waktu dikabbehannyaba ning karena waktu natelila langsung secara singkat Rasul maut mata begitu maut uh, loban percaya loban percaya Maknya Muhammad baik Maknya Muhammad maut oh, patema patema termasuk sayadina Umar tetap pedang disaranangkan ngomong sajau ngomong bahwa jungjunan Rasul maut di tigas koing behena jadiku ulah kita diaomngkan bahwa Kangjengta maut waktu tadiangkan pedang di diai A ngomong saja Manu ngomong bahwa, na. bahwa Kangjeng na man. kang Nabi Muhammad Rasul maut di tigas koeing behenmo Sayyidina Umar Des positif maut yapusatana Abu Bakar Jawab Abu Bakar cara Mahu Bakar di Har Pujal Malbat masuk Umhar nah. bari pedang teris rangkaan Jobu Bakar Sidik Assalamualaikum warahmatullahi wabarakatuh dulu-dulur batul sarbur Baraya Batur Samha itu dengekening Ceko Bakar Sidik mangkana ya budhu la Muhammaddin fana Muhammad dan iya mutu wamangangkanyakdhu illallahhi pa Inallah hayun lay ya mutu jikabu bakar sidik sah jalma anu nyembah karena Muhammad Muhammad mapa eh lantaran makhluk cobabu bakar tapi wamangkanyak buhu ilallah pa Inallah hayun lay yamut sajalma anu ibadah nyembah kagusi Allah mualkadat tanganku maut Allah ma sahabathar sedina Umar dikabhan Allah keep beberes jadi saya bak bedabeda kamu bakar mahi, mahi. beres tinggal pengurusan pengubuntahtalah gitu sakingku maahkakangjing Raul Allah <tuh> subhanahu Wa ta'ala <tuh> ikqro habfidin paksaan tidak memeluk agama mahkod tabayan harus Terminal goi punya ta pisan pituduh minal go mana anu goi mana anu rusli, mana anu sesat mana anu tidak sesats nyata wakola talangani kalau telahpataahwalaan hum pamaan tabi mallum ayat, -ayat potongnyarita masalah lamun salahlah Kernyarita ke nabi Allah Ismail Nabi Allah Ismail anrek dibunuhnek dia dipencit di korban kengkuba nabi Ibrahim beak, digodaan, be di godaan baik orang-orang kapfir jengku iblis Allah patahwalahim anhum, anhum tinggal kekapng iblis pamaan tabi mallumin Anjing teh tidak termasuk jalmaanu dicacat gitu <coughs> panjanglahkon ayatnya Te tetap pidlika kasirun Ari beberapa ayat anu nyaritakan tentang sampurna tablet di salah Kairun loba jasaen kagusya Allah atau piku nyhunken pitulu wamada Jawa atau segitu <laughs> nyeiti ko wajibjalmukaku